Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon. Paslon. Ari ieu eta hiji pasal. Ari ieu eta hiji pasal. Syurutus sujudi. Syurutus sujudi. Ari pirang-pirang. Ari pirang-pirang. Syaratna sujud. Syaratna sujud. Sab'atun. Sab'atun. Eta ayat 7. Eta ayat 7. Ayas juda. Ayas juda. Tegesna kahiji. Tegesna kahiji. Yen sujud si jalma. Yen sujud si jalma. Ala sab'ati a'dho'in. Ala sab'ati a'dho'in. Netepan kana. Netepan kana. Tujuh pirang-pirang anggahota. Tujuh pirang-pirang anggahota. Wa antakuna. Wa antakuna. Sareng kadua. Sareng kadua. Yen kabuktian. Yen kabuktian. Naon jabhatuhu. Tarangna itu jalma. Tarangna itu jalma. Maksupatan. Maksupatan. Eta anu dibukakeun. Eta anu dibukakeun. Wattahamulu. Wattahamulu. Sareng katilu. Sareng katilu. Ngaberatkeun si jalma. Ngaberatkeun si jalma. Biro sihi. Biro sihi. Kana sirahna si jalma. Kana sirahna si jalma. Wa adamul huwiyyi. Wa adamul huwiyyi. Sareng kaopat. Sareng kaopat. Henteu naturun. Henteu naturun. Ligoirihi. Ligoirihi. Pikeun lianti itu sujud. Pikeun lianti itu sujud. Wa alla yasjuda. Wa alla yasjuda. Sareng kalimana. Sareng kalimana. Yen ulah sujud si jalma. Yen ulah sujud si jalma. Ala sayin. Ala sayin. Kana hiji perkara. Kana hiji perkara. Yataharroku. Yataharroku. Anu bakal usik. Anu bakal usik. Itu se. Itu se. Bihar katihi. Bihar katihi. Kalawan usikna itu jalma. Kalawan usikna itu jalma. Wartipa'u asa pilihi. Wartipa'u asa pilihi. Wartipa'u asa pilihi. Wartipa'u asa pilihi. Sareng kagenepna. Sareng kagenepna. Ngaluhurkeun. Ngaluhurkeun. Kana panghandapna jalma. Kana panghandapna jalma. Ala aalihi. Ala aalihi. Ngahandapkeun. Ngahandapkeun. Kana pangluhurna si jalma. Kana pangluhurna si jalma. Wattumaninatu. Wattumaninatu. Sareng katujuhna tumanina. Sareng katujuhna tumanina. Fihi. Fihi. Dina itu sujud. Dina itu sujud. Salit deui. Khotimatun. Khotimatun. Ari ieu eta hiji panungtungan. Ari ieu eta hiji panungtungan. A'dho'us sujudi. A'dho'us sujudi. Ari pirang-pirang. Ari pirang-pirang. Anggahotana sujud. Anggahotana sujud. Sab'atun. Sab'atun. Eta ayat 7. Eta ayat 7. Al-jabhatu. Al-jabhatu. Tegesna kahiji tarang. Tegesna kahiji tarang. Wabutunul kafaini. Wabutunul kafaini. Sareng kaduana. Sareng kaduana. Dampal tampah. Dampal tampah. Dampal tampah teh duanya. Iya tuh. Sareng kaduana. Sareng kaduana. Sareng katiluna. Sareng katiluna. Dampal tampah. Dampal.
tegesna dua dampal tampa. Warukbatani sareng kaopatna, sareng kalimana, dua tuur. Wabutunu aso biir rijelaini, wabutunu aso biir rijelaini, sareng katujuhna, betengna pirang-pirang ramo, pirang-pirang ramo suku dua. Suku dua. Tos. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Al-Kamil Salim bin Sumir Al-Hudrami wa Sayyidi Syekh Imam Nawawi Al-Jawi. Qaddasallahu sirrahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalajeng hanca deresan kitab Safinatun Naja halaman 59 kantun paslun surutus sujudi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun. Ari ieu eta hiji pasal. Ari ieu eta hiji pasal. Surutus sujudi. Surutus sujudi. Ari pirang-pirang. Ari pirang-pirang. Syaratna sujud. Syaratna sujud. Sab'atun. Sab'atun. Eta ayat 7. Eta ayat 7. Ayasjuda. Ayasjuda. Tegesna kahiji, tegesna kahiji, yen sujud si jalma, yen sujud si jalma, ala sab'ati a'dho'in, ala sab'ati a'dho'in, netepan kana, netepan kana, tujuh pirang-pirang anggahota, tujuh pirang-pirang anggahota, wa antakuna, wa antakuna, sareng kadua, sareng kadua, yen kabuktian, yen kabuktian, naon jabhatuhu, naon jabhatuhu, tarangna itu jalma, tarangna itu jalma, maksupatan, maksupatan, eta anu dibukakeun, eta anu dibukakeun, wattahamulu, wattahamulu, sareng katilu, ngaberatkeun si jalma, ngaberatkeun si jalma, biro sihi, biro sihi, kana sirahna si jalma, kana sirahna si jalma,
wa adamul huwiyyi, wa adamul huwiyyi, sareng kaopat, sareng kaopat, henteu na turun, henteu na turun, ligoirihi, ligoirihi, pikeun lianti itu sujud, pikeun lianti itu sujud, wa alla yasjuda, wa alla yasjuda, sareng kalimana, sareng kalimana, yen ulah sujud si jalma, yen ulah sujud si jalma, ala sayin, ala sayin, kana hiji perkara, kana hiji perkara, yataharroku, yataharroku, anu bakal usik, anu bakal usik, itu se, itu se, bihar katihi, bihar katihi, kalawan usikna itu jalma, wartipa uasa pilihi, wartipa uasa pilihi, wartipa uasa pilihi, wartipa uasa sareng kagenepna, sareng kagenepna, ngaluhurkeun, ngaluhurkeun, kana panghandapna jalma, kana panghandapna jalma, ala aalihi, ala aalihi, ngahandapkeun, ngahandapkeun, kana pangluhurna si jalma, kana pangluhurna si jalma, watumaninatu, watumaninatu, sareng katujuhna tumanina, sareng katujuhna tumanina, fihi, fihi, dina itu sujud, dina itu sujud. Salit deui. Khotimatun. Khotimatun. Ari ieu eta hiji panungtungan. Ari ieu eta hiji panungtungan. A'dhaus sujudi. A'dhaus sujudi. Ari pirang-pirang. Ari pirang-pirang. Angga hotana sujud. Angga hotana sujud. Saba'atun. Saba'atun. Eta aya 7. Eta aya 7. Al-jabhatu. Al-jabhatu. Tegesna kahiji tarang. Tegesna kahiji tarang. Wabutunul kafaini. Wabutunul kafaini. Sareng kaduana. Sareng kaduana. Dampal tampah. Dampal tampah. Dampal tampah teh duanya. Iya tuh. Sareng kaduana, sareng kaduana, sareng katiluna, sareng katiluna, dampal tampah, dampal tampah, tegesna, tegesna, dua dampal tampah, dua dampal tampah, warukbatani, warukbatani, sareng kaopatna, sareng kaopatna, sareng kalimana, sareng kalimana, dua tuur, dua tuur. Wabutunu asobi'ir rijlaini. Wabutunu rijlaini. Wabutunu. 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 Asobi'ir rijlaini. Asobi'ir rijlaini. Sareng katujuhna. Sareng katujuhna. Betengna. Betengna. Pirang-pirang ramo. Pirang-pirang ramo. Suku dua. Suku dua. Ya, sareng heula. Pasal merte halaman sabaraha? Halaman 8. Pasal mertelakeun syarat sujud mangga. Ari syarat sujud eta ayat 7. Hiji sujud dina angga hota 7. Hiji tarang sareng dampal suku tuur dua sareng dampal.
tilu seberat nasirah tong ditahan ka opatna maksud sejen salian ti sujud tea lima ulah sujud kana hiji barang anu tepung nu adep milu jeung urang genep pirit kudu luhur batan sira Bismillahirrahmanirrahim. Masih nyarioskeun dina rincian tina rukun salat nyaeta sujud. Ari sujud teh tos pada kauninga nya. Sujud teh ceuk kasarna manonggeng sabada ayana itidal. Kamari entos ruku teras itidal, teras sujud. Anu jadi permasalahanana, ayeuna naha sujud urang teh tos sesuai atawa ngan saukur tuturuti wungkul. Jiga budak ning sujud tuturuti dugi ka keunonggeng. Urang ge naha sujud teh berdasarkeun pengetahuan atawa ngan saukur tuturuti. Tadi dia wang dibahas naon anu lebet kana syarat sujud. Anu janten persyaratan janten sareng teu jantenna sujud. Tadi dia syurutus sujudi sab'atun. Anu janten syarat dina sujud sadayana aya 7. Ta ieu nu 7 teh lamun teamah urangna sehat teu gaduh panyawa teu gaduh pauzuran-pauzuran. Anapun lamun urangna gaduh panyawat mah bujeng-bujeng dina sujud anu kamari dina masalah nangtung oge tiasa bari kumaha bari calik nya. Mana anu 7 teh hiji mana ahaduha ayas juda ala sab'ati a'do'in. Bahwa sujud teh nuju sujud anu adekna teh kedah 7 angga hota. Janten nu antalna teh kedah 7. Tekenging kirang tina 7. Mana nu 7 teh? Tah ngajlok heula kana khotimatun. Anu 7 teh nya eta nomor kahiji tarang. Tarang teh ieu berarti ta. Si tarang nuju sujud teu kenging kahalangan. Kahalanganna mah bade ku rambut ti luhur ngamai atawa ku mukena pamidi istri atawa ku kopeah pamidi pameget sok aya ning kopeahna anu kahareup kieu teh eta teh pami sujud ngahalangan nya teu sah sujudna. Lamun teh mah ngange kopeahna sok kieu sakalieun nuju netepan mah angkatkeun cenah mantak henteu kasep wios nya. Tah anu penting ieu sitarang teu kenging kahalangan kajabi nya tiasa kahalangan dihampura. Lamun tina tarangna bijil bulu ieu mah rambutna baheula keur leutik contona teh make naon make hurang nepi ka dieu digeseng nepi kakeun barijil cenah lamun ku hurang teh sok mentak barijil rambut eta teh tah baheula teh rek ngageseng ieu nah bari malaweung labas ka dieu nepi kakeun barijil bulu ti dieu teh tah eta mah dihampura nya dihampura lamun teh mah alim ngerok
ahwios eta mah. Atawa anu teu damang gambaran tos dicocol di dieuna luka di perban nya. Bari lamun teh mah badena tepan bade sujud perban dibuka heula eta teh bakal leuwih parah. Eta mah tiasa danamina ge uzur. Ari uzur teh lain uzur-uzur gering ya. Uzur teh aya naon? Aya pamengan. Bisa sakit ge masuk kana uzur. Eta nomor kahiji tarang ya. Usahakeun tarang kedah terbuka nya. Sakumaha terbukana asal pas sujud henteu katinihan. Contoh lamun tarangna teh lega, ieu mah sirahna ageung nya. Masing nepi ka dieu contona da ka dieu masih keneh lega nya, eta mah teu naon. Ngan lamun sakira-kira sujudna mantak ka sujudan, jiga ieu kan ieu lamun dihanap sujud bakal ka sujudan. Tah eta mah teu kenging nya, kedah rada diangkat ka luhur. Dah henteu seueur ieu nu adek mangan satitik nya. Jiji tah. Nomor kedua, wa butunul kafaini. Dua dampal tampah, ieu berartinya sampurnana mah ieu dua dampal tampah teh antel. Lamun pamegat direnggangkeun, lamun istri mah kalebetkeun. Tah eta kasunatanana. Sanaos aya nu ngengingkeun sapalihna oge janten nya. Ngan keur urang mah ulah ditutumanan da masih keneh mampu masing antal sadayana oge. Teu kenging kieu tah tos we urang mah da mampu ieu sadayana ge. Kajabi pamitea mah tos teu mampu ieu mah da tukang ngored kikieuan wae dugikakeun mun dilempengkeun teh hese kieu tah. Eta mah kenging ya, kenging. Sabab naon termasukna uzur ngan ari masih keneh kuat dikieukeun mah kieukeun teh kumaha diantalkeun sadayana. Eta dua dampal tampah berarti kahiji tarang kadua sareng katilu dampal tampah. Ari dampal tampah teh dampal ramo naon ieu teh dampal panangan sareng ramo nanya eta sampurnana. Sanaos masing teu kieu janten-janten wae ngan usahakeun keur urang mah. Peperihan kelamun geus teu kuat kitu teh eta mah wios. Teras nomor kaopat sareng kalima. Dua tuur. Terus jelas dua tuur, tuur ieu naon? Katuhu sareng kenca ngan bentena ari dina dua dampal naon? Dina dua dampal tampah mah naon namina teh? Teu kenging katutupan nya. Usahakeun sanaos engke aya naon tiasa-tiasa wae ari dina tuur mah kumargi tuur mah kalebet orat ieu mah kedah katutupan dipameget sumawona di istri masadayana dipameget oge sanaos oratna antara bujal sareng tuur lamun dipaskeun dugi ka tuur engke keur sujud mah aya naon aya bahan nyingsat si tuurna teh eta kedah katutupan nya. Bisi teh mah ngangge kolor naon namina nu panjang teh? Kolor komprang. Naon sontong tiasa. Atawa ngangge lepis ngan anu tuurna teh dobol ning eta oge sami ya nging. Teu janten da katingali oratna. Tah, teras nomor genep sareng nomor katujuh wa butunu asobi'ir rijlaini. Dampal ramo suku atawa sampean. Tah janten di dina dampal sampean aduh ieu kana diacungkeun. Tah meh katingali nya. Di dieu teh aya torpu namina teh aya atrop. Ari torpu mah tungtungna tah ieu. Ari atrop mah dampalna. Tah anu kedah antel teh lamun kene masih kiat dampalna janten nuju sujud teh teu kenging ngacung kieu nya tapi kedah di ieu na sing antel tah lamun teh mah kiat ngan lamun tos teu kiat mah nya kumaha deui nya gaing geus teu kiat mah geus hareuras ieu mah da kahuma wae unggal poe tah ari tos heuras mah wios nya tungtungna ge ngan lamun kene masih kuat usahakeun ieu teh ditilepkeun nya tah sahingga nu antel kana naon kana bumi
bumi teh saeun imahnya karena amparan atau urang mah. Dampalna, dampal ramo, wabutunu asobi'i, dampal ramo, sanes ngantung-tungna wungkul, komo lamun ngangkang maka luhurnya, eta teh teu janten kajabi lamun teh mah aya uzur, geus teu kuat, eta mah da kumaha deui. Masing dipaksa-paksa ge nging dugikakeun pas bagian sujud, urang teh nitah ka batur pangadedetkeun eung supaya naon supaya nilep ieuna tah henteu kedah kitu nya. Eta mah tos termasuk kana madarat. Ta eta anggota sujud anu tujuh. Jadi anu tujuh teh tarang dampal panangan dua, tuur dua, teras sampean dua. Ieu dina dina masalah turunan nu mana heula? Bebas nya, turunna bebas. Bade tuur heula mangga, dari sampean matos dihanap nya. Bade tuur heula mangga, bade panangan heula oge mangga duanana aya kateranganna. Ayeuna bade tuur heula kahanap, teras panangan, teras taar, mangga. Ayeuna bade panangan heula diangenahan teras tuur dalamun tuur heula mah anu geus naon nu geus bongkok mah sok kalah tijungkel lamun teu ditahan ku panangan teh bade panangan heula teras tuur teras terang mangga eta oge cenah bade tarang heula mangga ari tiasa mah nya nu jelas ieu anu tujuh rupa tujuh anggota antel kana naon namina teh kana bumi kana amparan lamun di urang mah ta eta tina syarat sujud nomor kahiji teh nyaeta ayas juda ala sab'ati a'dho'in sujud kalawan tujuh pirang-pirang anggota anu nemetos disebat. Nomor kadua wasaniha antakuna jabhatuhu maksupatan. Nomor kadua si tarangna kudu terbuka. Tadi giatos kabahas bahwa tarangna teh teu kenging katutupan. Illa li udrin kajaba lamun aya udzur. Saperti kenaun udzurna teh kawujudi sa'rin nabitin. Sapertikeun aya rambut anu jadi tina tarang. Tos tadi kieta mah nya. Teras wasalisuha katiluna atahamulu biroksihi ae piljab hati pakot. Nomor katilu tarang nuju nalika sujud teh kedah diberatkeun. Maksa diberatkeun teh sanes didedetkeun tarangna kahanapnya, tapi asalkeun tarangna teu kenging ditahan nuju sujud teh entos we saberatna sirah. Ulah kena-kena ayo mah karpetna loba tai tokoan yang asa lamun ditarikeun teh bisi narapal tah teu kenging ya. Keun we aya tai toko ge sujud aya tai toko narapal tai toko teh babasaan ya. Narapal tah ngan pas bade sujud kadua kali ieu diusap heula sabab anu kadua mah bakal jadi kehalangan sujud teh kunaon ku tai toko ai sujud ka hiji mah salamet cenah napal. Keun we tah pas bade sujud kadua dibuang heula ngan ngabuang na ge teh kenging kieu eta mah batal atuh buangna teh teu usap nya asalkeun teh kenging dugikakeun tilu gerakan anu tuluy-tuluy ari tilu gerakan anu pegat-pegat mah wios nya lamun teh mah dugikakeun dina karpetna teh aya tai toko atawa bubuk rapia nya pokona mah naon we anu mantak ngahalangan kana tarang nya. Caeta naon kedah dibuang. Intina tina ieu syarat anu katilu teh sisirah kedah diberatkeun. Maksa diberatkeun teh saberatna sirah. Sahingga dicontoan dina sarahna lamun teh mah di payuneun urang di tempat sujud teh aya kapuk nya. Lamun kasujudan teh dugikakeun aya tilasna nya deklok kapuk mah. Sirahna kedah diberatkeun teh kenging ditahan. Ingkia alah ta tekenging tapi tos we sujud mah saberatna sirah gitu nging ditahan-tahan atawa jika di walungan ing dina batu kan panasnya eta batu teh lamun berang-berang teh salat lohor ditahan amal tarik teuing bisi panasnya ta eta teh wayahna bongan saha salatna dina batu atawa amparan si batu na supaya teu panas teuing mah
Nah, teras. Warobi'uha nomor kaopatna ada mulhuwiyi li goirihi. Ku turuna urang, turun teh urang tekan keur itidalnya. Tuluy turun ka hanap eta teh kudu ngamaksud rek sujud. Ulah ngamaksud ruku urang ka urang teh ruku. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Duh, eta naonnya di hanap jiga emas atawa jiga dahareun? Tuluy urang teh turun teh niat arek ningali eta nu di hanap tah atawa ti keur ruku teh eta teh jiga duit di hanap teh dina sejadahnya. Iya pas-pas tangtosna kunu tos sarepuhnya kudu lain tos sarepuh atuh kunu paningalina tos samar keur ruku teh jiga duit sami Allahu liman hamidah. Ah rek ditempo bari sujud teh tah teh kenging nya eta teh teh kenging kuturuna teh niat atawa ngamaksud kana lianti sujud ya. Tapi turuna urang teh ah rek sujud we cenah katingali eta aya duit keun we nu penting mah pamaksudan urang rek sujud lain rek ningali duit atawa dina sejadah urang digigir teh urang teh nyimpen jam tangan eta jam sabarahanya pas turun terek nempok jam tah teu kenging tapi maksudan bahwa ku turuna urang ka hanap teh rek sujud. Nah eta nomor kaopat. Wa khamisuha nomor kalimana alla yasjuda ala sayyin yataharaku biharkatihi. Tah ieu mah tos kabahas tadi ge teu kenging sujud kana perkara anu eta perkara teh bakal usik ku usikna urang sapertoskeun naon lamun dipamegat masuk di sorban geningannya. Tah sorban teh pas bade sujud ngarumpuyuknya kana pangsujudan urang tuli ku urang teh kasujudan. Tah pas urang cengkat sorban teh milu deui jeung urang kabekal deui dan apel tah eta teh teu sah sujudna nya sabab urang nyujudan kana perkara anu ku usikna urang teh milu usik atawa lamun di istri naon mukena mukenanan kieu rubak ning pas sujud teh kan kieu Allahu Akbar dugi ka kan ngarumbay ka dieu tuluy ku urang teh kasujudan ari pas cengkat si mukenana teh otomatis milu deui tah eta teh teu kenging nya teu kenging kasujudan tah teu kenging kitu kajabi nya tos kajabi tiasa kasujudan sapertoskeun mukena atawa sorban tapi ku usikna urang teh henteu milu usik gambaran sorbana teh 3 meter nya sorban 3 meter keur dianggege geus ngarumbay ka hanap sehingga urang nangtung urang sujud si eta sorban teh tetep ngarumbay teu kabawa ka mana-mana ku urang nya atawa mukena mukena 2 meter atawa 3 meter nya lamun teh mah aya dugikakeun urang sujud posisi mukena teh di dinya kasujudan urang nangtung oge posisi mukena teh di dinya atawa sorban teh di dinya eta mah tiasa sabab urang nyujudan kana perkara kana sorban tapi ku usikna urang eta sorban teu kabawa usik teu kabawa usik nya kumaha lamun teh mah terlanjur urang teh pas rek sujud nya sorbana pendek gambaran sorban nu biasa pas rek sujud sorban teh kalah ngarumbay ka dinya can ge kaburu kasingkirkeun sorbana kalah kaburu naon kasujudan kumaha solusina solusina teh lepaskeun we sorbana supaya eta sorban teh henteu kacanak deui usik ku urang cenah ngangge sorban teh sunat daripada eta sujudna teu janten lamun sujudna teu janten otomatis salatna oge teu janten teu janten nging sujud kana perkara anu mana eta perkara ku usikna urang teh ngiring usik bade naon we bentukna mah ngan biasana anu sok kacanak usik mah sorban pami dipamegat pami di istri mukena nya atawa sapertoskeun tadi nya tadi mah naon nyujudan nyujudan tai toko anu mana tai toko teh napel kabawa usik ku usikna urang eta oge sami maka kudu diusap heula kudu dibuang heula. Oh, eta nomor kalima. Teras nomor kagenep wartipau asapilihi ala aalihi. Dina sujud nya anu posisina dihandap kedah kaluhurkeun, nu posisina di luhur kedah kahandapkeun. Maksudna naon? Nu posisi dihandap teh bujur
kedah kaluhurkeun sakumaha luhurna naha nonggeng atawa kumaha. Tah, maksudna bujur posisina kedah langkung luhur daripada sirah. Maksudna mah kitu nya, sirah kan asalna ti luhur, kedah dihandap. Bujur asalna dihandap, kedah diluhur. Maksudna posisi bujur di dieu mah bahasana birit nya, biji birit teh bujur lah cik urang mah nya. Posisi bujur kudu leuwih luhur daripada sirah. Teu kenging sujud teh ngadepong nya jiga anu males kumaha contohan teh kieu. Kan kadahna kieu. Tah, posisi bujur teh di luhur. Teu kenging kieu ieu mah tunuh Allahu Akbar. Tah, kieu nya. Kieu we dihanap teh jiga anu sareta salat ning tunuh. Tah, teu kenging tapi diangkatkeun dalamun bari males mah sujud sat naon si bujur sangamplehna dihanap. Eta mah bakal hampir sejajar jeung sirah. Tapi usahakeun si bujur teh kaluhurkeun, angkatkeun. Bari tadi ditunjal ngangge dampal ramu. Eta nomor kagenep. Terakhir nomor katujuh, atumaninatu pihi. Tumaninah dina waktu sujud. Ari tumaninah teh eureun, cicing, teu aya gerakan nya dina sujud. Maksud teu aya gerakan teh sabada sadaya anggota sujud anu tujuh tos napel sadaya nanya tos napel pertama sampean tuur panangan teras taar tos cicing dihanap. Tah, cicing sakedap sakumaha cicing na saukuran maca subhanallah. Lamun bacaanana gancang berarti subhanallah sakitu, ngan lamun bacaanana laun subhanallah. Sesuaikan we sareng bacaan. Mundina taraweh berarti cicingna tetereh da bacaanana ngebut, ngan lamun nujuna tepan nyalira gambaran nu netepana sok dugi ka 5 menit maka eta mah dina sujudna ge ngiring lami cicingna, sabab maca subhanallah na oge ngiring lami Allahu Akbar. Tatos napal sadaya tahan sakedap cicing nya. Kitu nya babade babacaan bade henteu da ari sujud mah. Henteu babacaan nya, da babacaanana mah sunat. Babacaanana mah sunat. Nu penting sujud mah sadayana antel teras cicing. Sami we kamari dina ruku ge asalkeun dongko bade babacaan bade henteu janten ruku na ngan teu kenging ganjaran sunat tina bacaan ruku. Bacaan ruku kamari subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Lamun sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Eta syarat dina sujud ayat 7. Nomor kahiji nya eta sujudna kedah 7 anggota. Nomor kadua taarna kedah terbuka teu kenging kahalangan. Nomor katilu sirahna diberatkeun sabeung berat sirah teu kenging ditahan. Nomor kaopat tekenging turun kahanap kajabi maksad bade sujud tekenging kaduh pamaksadan sejen. Nomor kalima sujud na teh tekenging nyujudan kana hiji perkara anu eta perkara teh bakal usik ku usik na urang teras kedah ngaluhurkeun kanu bi asalna dihanap nyaeta bujur, kedah ngahandapkeun nu asalna diluhur nyaeta sirah. Tegasna mah nuju sujud posisi bujur langkung luhur daripada sirah lamun diukurnya. Terakhir nomor ka7 dina sujud kedah tumaninah. Lamun ceuk baheula mah paribasa kolot sujud teh ulah jiga hayam macokan huuut nya kakarage antel geus cengkat deui. Tah eta teu aya tumaninahan maksudna mah kitu nya. Tos paslun tasdidatut tasahudi. Kantun tasdidna tasahud. Upami enjing cios lebaran berarti istirahat heula ngaosna nya. Sakantenan engke mah ngalih jadwalna teh kana ba'da maghrib baginten. Ba'da subuhna bisi seueur pada melan ibu-ibu nya. Bagian bobo. Tos
wallahu a'lam bissawab. Robin fa'na bima 'alamtana rabbi 'allimna alladzi yanfa'una rabbi faqina wa faqih ahlana wa qurabati lana fi dinin tawassalna bi ta'alumi ta'limi antar zuqonal wasi'a wa antar zuqonal amana abdi tawasul kupangaosan abdi tawasul kupamurukan abdi rizkian ku kajembaran abdi rizkian ku kahurian.